Aduh, rek amatnya. Kamarana ya budaknya? Itu ulin sorangan, datang ka dieu sorangan. Si Komeng ka mana deui kayaknya? Si Komeng teu nempo-nempo si Komeng namanya. Kamana nya? Aduh. Pas euweuh jelema deui. Sok aya curig sorangan bae mah kieu ya. Aduh, mending nyamper si Komeng dong lama ya. Si Komeng aya kitunya. Tah si eta ka mana geus sababaraha poe teu nempo-nempo. Ngandel di leg kuntilanak mah teh si Komeng teh. Teu nempoan ayeuna mah ka mana nya? Ilok jadi jelema sukses kitunya. Ah, nyamper ka imahna we sugan aya ah. Aduh, yang ulin buka motor, si entuy oh nyamper, si entuy teh gablegen motor deh sarua jeung aing. Duh, budak marulin mero motor kieu ya. Aing mah motor teu boga, ieu sepeda nu alo ieu. Aduh, puyeng kieu nya. Daripada rehek mah mending sepeda lah, hitung-hitung aing. Nah, hayal boga motor Ninja be lah. Ayo lah. Ah, mending masuk sepedahan ah. Rosi, Rosi. Ah, motor teu boga mending sepedahan ah. Sendiri bae ka dieu ah, mending sepedahan kieu. Hitung-hitung boga motor Ninja be. Ninja patah. Si Komeng sugan aya. Aya teh si Komeng teh sanya keur sasepedahan kitu. Dong-dong nama si Komeng eta mah. Nah, si Komeng sapedahan dong budak leutik. Gableg si eta doang nama gara-gara teh gableg motor tah. Eh, eta kudu geura bejakeun ka bapana tah keur pamulikeun motor si Komeng tah. Lalakon kitu mah. Sasapedahan kitu mah tengah peuting. Eh, si Komeng samperkeun ku aing ah. Tilok eta bener si Komengnya. Si Rosi, Rosi. Nah, tapi si Komeng. Tapi heuh, eta mah dong si Komeng. Masya Allah eta si Komeng. Pan enak tengah peuting nya, teh sepeda alona dipake. Wah, edan si eta mah bener-bener tah. Gara-gara teh gableg motor. Iya eta coba eta. Ngeong ngeong beserangan bae. Euy, kalau kada mah teh ninja. Euy, teh nyari eta budak doang nama tah. Masya Allah Komeng, Komeng. Teh gerok bae tah. Meng, hei, Komeng, si Komeng, muji sia. Ih, masya Allah, sama si eta doang nama. Kalang tah pemikiran tah yang boga motor tah. Tiga gerok wae mun teu jineuk nyiler. Meng, hei, si Komeng, hei, masya Allah, si Komeng. Istighfar sia Meng. Masih eta peuting sepedahan kitu. Masih budak lain budak leutik sia sekolot Komeng. Eh, masya Allah. Eh, orang yang mana tuy? Teka tempo kurang ti tadi dah. Urang main ke sepedahan bae kieu tuh ya. Oh, Meng aing ti tadi itu dia. Ngagegero sia, ku sia teu nyilek-nyilek ka aing. Sia doang nomor ada geblegnya. Sepedahan kitu dong budak leutik. Masih geus kolot Komeng, masya Allah. Nah sia teh eling eta sepedahan kitu tengah peuting. Sia mah teu buka isin. Aing jauh-jauh ka dieu nyamper sia. Jadi diturehe. Biasa ngumpul di pos jeung budak, budak areuweuh eta mah. Di jalan rehe aing ka dieu maksakeun poek-poek ge. Mana aing sieun kunti di ka jalan imah sia mah. Jalan paroek. Teu di pulsaan meureun di imah sia mah nya, paroek kieu. Eh ho tuy hampura bae. Urang teu katempo maneh. Da kumaha ieu urang di sepedahan ge. Kesel sebenarnya mah tuy, lain masalah naon. Maneh lain ti tadi ka dieu. Nya aya maneh urang moal sepedahan meureun kieu. Gawe ge nungguan imah nu bogana euweuh. Mendingan sepedahan kieu rehe-rehe mah lah. Naon deui, motor teh gableg hayang ulin boga duit. Oh, Meng, aing ke jero enak. Aing ulin sorangan memang kesel. Aing kejar nya. Maneh urang ka dieu boga kopi gitu. Eh. Ka dieu kene naon deui ge ngopi-ngopi acan mah. Jemurunan keresel aing ngobrol tamu doang mameng. Ngopi-ngopi maneh mah. Maneh teuy urang ge hayang euy kopi mah. Mah urang mah jaga imah ge aing asli jaga tuh. Imahna dikunci urang teu bisa ka jero. Lamun maneh hayang nginum mah tuh cai keran, selag sedot ku maneh. Boro-boro maneh datang ka dieu minta kopi, urang deui hayang di baturan, lain maneh hayang kita ngopi di dieu tah ka jero ge. Maneh mah datang ka dieu minta kopi. Asia teu eling meureun aing tah nyedot cai keran. Terus aing maya kopi di dieuna. Lah nyaho aweuh kopi mah. Aing keur balik deui bae lah aweuh kopi ieu, jeung naon lah di dieu ge maturan sia tamu. Aing balik nya aing. Sia di dieu bae sorangan teh sasepedahan deui sia merja doang jelema geblek nya. Aing balik lah. Ini ke pos aing nongkrong lah. SHS di pos mah. Atuh keur balik atuh. Naon sia datang ka dieu minta kopi lain. Heuh itu balik. Aing meuli sapedahan deui lah. Eh.